Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui mitra sareng sim kuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda ti channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Kumaha dararamang mitra? Nuhun upami sararehat mah eta nu kumaha Anggang diteteda siang kalayan wengina. Hatur nuhun kanu parantos manca dongengna sareng maparin like oge komentarna. Mugia kasayanana sing dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageng tinu dipasihkeunana ka Mang Anggang. Ayo Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Tekan tombol lonceng. Oke. Nu bade sawer kantun aya dirinya. Di bawah di link saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangeukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung. Sisi gawi, sisi gawi. Aduh, ampun priadia, takdir tebenang dipungkir. Mungkin lami, batin tewale tunggal. Sulaya. Capek merenya ini bikin katilo poe karak balik ker loba pasen minggu ge lembur apa geus telepon ka ibu cek dokter Salim bari ngaleos budiah tenembalan terus bae ngeuapan jana kajen budak teh geus sababaraha kali ngomong yen bisa dahar sorangan oge tapi angger teu didenge budiah tetep ngeuapan nya kitu we pamolah budiah teh mun manehna teker ka toko kembang di mah teh asa aya cocokan anyar demi jana sasat budak nu atah kanyah ti indung kadeudeuh kabeh jelema nu aya di imah eta teh keur manehna mah asa dialungkeun ka alam munggaran alam anyar pinuh kabagjaan nu pibetaheun pisan komo deui ayeuna mah unggal Sabtu atawa Minggu bapana nyaeta Sujani tara elat nyusulan jana diteang terus diajak ulin sapoe jeput di kosan. Tah dugi kadinya nya mitra. Tungtung dongeng dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang teraskeun wilujeng ngabandungan. Mitra kaum dangu kocapkeun Sujani harita teh manehna mantas nganterkeun paketan kembang ka tempat anu hajatan nu aya di geger kalong reng seeta terus ka kosna bari mawa mobil dununganana mobil Toyota Ayla nu sok dipake kaperluan toko teh. Jam 8 peuting Sujani karak nepi ka tempat kosna sanggeus markirkeun mobil di hareup kosna can mandi acan bari ngalampengkeun cangkeng manehna ngadon gegelehean dina kasur bari neuteup lalangit kamar ras dina pikiran inget kaneng Dara na kamari sora teh sora saha majarkeun akang teu kudu salampang teu kudu hariwang Dara baris maturan toleh nyarangan naon atuh maksudna jeung sora saha atuh eta teh tapi jentre pisan sora nama kawas sora Dara geus lila teu panggih nu nambah anehna teh nah imahna teu panggih-panggih dipikaina oge
Adirek di teangan deui asa keung sasat kamari ge lain manggih imah nakala kahayo diririwaan ku jurig kuburan nu make seragam SMP teh. Nah atuh di antara sare jeung henteu paselang lelenyepan selangsang rarasaan irungna ngambe sesengitan kembang malati. Sesengitan kembang malati telila asa sadar asa henteu, asa jauh asa deket, kadenge aya sora nu kawas ditompokeun ngarewas kana ceulikna. Pamajikan teu boga rasa, kumawani ngadua hate ngadua rasa. Kade akang tong kapepende. Pamajikan teu boga rasa, kumawani ngadua hate. Kade akang tong kapepende. Nu hianat keur mere hate. Kitu kadengena korejat Sujani hudang bari nginget-nginget eta sora. Dara garentesna bari kurucam kurecem tuluy gigisik panon telila culang cileung ret ka kenca ret ka katuhu salangsang sengit kembang nyambuang deui. Sengit kembang mawar bet ngingetkeun ka manehna basa munggaran nincak imah neng Dara dina sababaraha bulan katukang. Kuniang Sujani hudang koloyong kahareup panto ngecek bisi tadi poho ngonci. Sanggeus yakin dikunci mah koloyong deui ka tempat sarena. Ngan waktu manehna ngararet ka palabah eunteng, gebeg manehna ngagebeg hate ngalenyap. Basa juru panona nempo aya nu ngaliwat. Wujudna jelas atra pisan kajeun sakolepat. Awewe disepre bodas nu dibelitkeun kana awakna. Ngaliwat bari nyangigir, lempang ngageleuyeung ngajauhan, les ngarales nembus tembok. Naon eta teh? Seak awak ngadadak asa tariris. Bulu punduk rarancung. Telila sakolebatan kareret ku juru panon, kawas aya anu noong manehna ti luar. Tina kaca jendela. Gebeg Sujani ngagebeg bari pok ngomong. Saha? Buah-buah juri. Cek Sujani bari lumpat mulu ka kamar ngan basa asup jero kamar teh asa ngalagaan. Telila Ubin asa ngareunteut. Manehna jajarig jegan kusabab Ubin nuker ditincak teh asa ngenyod kawas nangtung dina balon. Hah, kunaon ieu teh? Kunaon ieu teh? Cek Sujani bari terus kaluar deui muru panto. Celetrek muka koncina blak panto muka. Seret kunci dicabut, panto ditutupkeun tuluy dikuncian di luar. Sup kuncina dipesakan, tuluy lempang rurusuhan bari gegerendengan. Nah asa aneh-aneh teuing. Jeung satu bieu nu ngintip teh ka mana ngalehosna. Bata aneh boba jurig. Cenah bari ngagidig hareup beras ka jalan gede. Mawa hate anu masih keneh kalimpudan kurasa keeng. Aya, Sujani ngajawab arapap eueup-eup. Aya naon? Cek nu ngaronda. Warga asli urang dinya nuker kagiliran ngider. Aya nu naong ka kosan bieu. Buah-buah maling. Didinya di kosan, dihareup. Nya dihareup, tapi barang ditempo bet eueuh sasaha. Jeung naon? Tanya nu ngaronda bari runcang rinceng bari ngaliud Sujani nuker ngadegdeg. Aya nu ngomong tapi eueuh wujudna. Hah? Aya nu ngomong tapi eueuh wujudna. Ngimpi meureun sama. Cek nu ngaronda bari ngahehe. Sajongjongan Sujani ngahulang tapi telila pok ngomong kanu mimiti nanya manehna. Tos ngedar atau arek mang? Tanya Sujani. Tas ngedar. Rek terus kemana ayeuna? Nyarek ka Garu ronda deui weh. Kuring milu. Tebal Sujani bari terus nuturkeun. Mitra kaum dangu antukna. Nepi ka adan subuh Sujani maturan nu ngaronda di saung gardu.
bari marayan gapleh. Sanggeus kadenge adzan subuh ti masjid kakarak manehna ludeung balik ka tempat kosna. Mitra kaum dangu kocapkeun isukna. Meneran poe Sabtu isuk-isuk Sujani geus indit deui gawe mangkat ti kosan mawa mobil dunungan. Mobil ngadius mangprung ngalewatan jalan kota rek ngajugjug ka imah Budiah. Kusabab harita teh kaberangan Sujani teh. Basa ngalewatan Borma Antapani jalan teh macet. Telila kadenge sada mobil ngelaksonan, sing horeng mobil Mazda Budiah. Tidid Budiah ngelaksonan, reg Sujani eureun. Mobil dikasisikeun, pon kitu deui Budiah oge ngeureunkeun mobilna. Jerut Sujani turun, terus nyampeurkeun. Bade ka mana, Bu? Tanya Sujani. Are ka kosan Jani. Untung papagi di dia. Are kaos olahraga si Jana di mana? Cek Budiah. Sing horeng nanyakeun kaos budakna. Olo rupina mah teu kacandak tapi duh hilap Bu. Asana kamari dinten Sabtu basa jana ka kosan teh ngaku kaos olahraga kumaha tuh? Rada lila Sujani ngajawab bari nginget-nginget heula. Nya geus we atuh kitu mah. Ngan coba we engke tayangan deui bisi poho kasulap kaselip. Ibu rek balik deui males macet Tembal Budiah. Mun mangga Bu, jana teh ngiring? Hah? Jana teh ngiring? Henteu. Jeung si Bibi. Ibu mah rek mulang deui moal ka toko heula nya. Jani terus we ka tokonya. Eta mobil kumbah terus bikeun ieu kasih tata ieu. Surat perjanjian orderan kembang. Kianterkeun ku Jana ngirimna ka Cileunyi, ka Buah Batu jeung ka Jalan Suralaya. Aya di dinya alamatna, bikeun we ka si tata. Cek Budiah bari mikeun kertas salambar. Jani san boga HP-nya. Hese ibu rek hubunganana. Teu acan Bu, keun wae lah. HP mah teu penting-penting teuing HP mah. Mun arek ku ibu dibelikeun arek. Mun gampil lah abdi mah teu tiasa nganggona Bu. Nya atuh. Kade eta MOU orderan leungit. Bikeun ka si tata. Kek. Budiah bari ungas ingus. Bari ungas ingus leungeunna ngarawel kaos Sujani. Awak we gagah jeung kaos we teu. Tapi barau kitu. Ari parfum ibu teh dipake. Henteu ka kantuna mobil ieu na dashboard. Cek Sujani. Nah dituna mobil. Bawa we pake. Cek Budiah bari muka dashboard mobilna tuluy rumpu rampa. Hor, kamana? Da eueuh, geus dibawa. Henteu. Cek Sujani bayi rada kerung. Nya parfum nu dibelikeun ku ibu teh ka Jani dibikeun ka Jani waktu balik di salon teh geuning. Mun teu da disimpen di dinya Bu, teu dicanda ka kosan. Mun ku bapak teu mungkin. Da bapak mah teresepkeun kana parfum eta mah. Beda bauna kawas awewe cenah. Cek Budiah bari kerung. Nya geus atuh. Ibu rek pulang deui. Leungit meureun. Kade eta mobil yang sengolor kembang kumbah heula. Mulangna bawa ka kosan Jani weh. Me gampang ka ditu ka dieuna. Cek Budiah bari terus indit. Sujani tenembalan sakemet-kemet acan ngan ukur unggek lalaunan. Mitra kaum dangu. Sapaninggal Budiah beungeut Sujani saharita meuni geuneuk lir beusi tah beuleum. Manehna yakin ayeuna mah yen parfum nu kamari teh nu aya di meja rias pamajikanana jelas parfum meunang pabare ti Budiah. Si bapak. Sujani ngagerantes lalaunan. Atuh sakedapan mah di sisi jalan Sujani ngan bati ngahuleng. Ras mehna inget ka mangsa ka tukang. Samemeh manehna leumpang ninggalkeun imah kontrakan di lembur.
tina perkara minyak sengit nu kamari ukur nyangka wungkul ayeuna mah geus mimiti kandel kacurigaanana. Katambah waktu nempo kuntung rokok di Samsu teh. Nya si bapak ge rokok Samsu. Tapi asa piraku. Nya kitu si bapak nu kabargo sare kujana teh. Asa piraku, cek Sujani na jero hatena. Cenah mun jalan hirupna jiga lakon Rama jeung Sinta. Nah atuh, kudu dununganana nu jadi rahwanana. Lalaki nu geus kumawani ngaruntageun rumah tanggana, maling pamajikan katut harga dirina. mun seuk teh bener nah lain batur nu kitu teh. Misalna ku lalaki nu teu wawuh mere moal nyeri teuing karasana. Cek Sujani. Pamajikan teu boga rasa, kumawani ngadua hate ngadua rasa. Kade akang tong kapepende. Pamajikan teu boga rasa, kumawani ngadua hate. Kade akang tong kapepende. Nu hianat keur mere hate. Nu ngaharewos peuting tadi ngajalangeng deui kana ceulihna. Dina wanci tengah poe menterang-mentring. Telat atuh mun kitu mah ngabejaanana teh. Cek pikir Sujani. Lamun bener kitu ayana manehna rek eureun tina pagaweanana jeung nyokot jana nu jadi anakna. Tapi ade dipikir deui dibulak-balik dibeuweum diutahkeun. Rek dibawa ka mana? Sawatara hirupna can puguh juntrungna, katambah karunya kabudiah. Sarua jeung ngarabut kasenanganana nu sakitunya ka anakna. Jadi bingung. Mun dibawa teh sarua we jeung ngarbut kabagjaan nu can lila dirasakeun ku budiah. Anu sakitunya heuna ka si jana teh. Sujani lempang antare kana mobil nu bieu diparkirkeun di sisi jalan. Bari nyanyakel kertas nu bieu dititipkeun ku budiah ka manehna. Sup Sujani asup deui ka jero mobil geuleyeung maju lalaunan rek ka toko kembang teh. Mitra kaum dangu singkatna ye riwayat. Nepi ka magrib Sujani karak rengseng ngirim kembang dibaturan ku Tata karyawan toko kembang budiah. Rengse eta samemeh balik ka tempat kosna manehna ngumbah mobil heula. Basa anjo ka kosan sirahna bener-bener asa beulah. Nu antukna Sujani mutuskeun kudu nahan diri heula. Kusabab sagala can mere bukti kalayan nyata. Kapanan aya paribasa maling karena bukti jinah karena nyata. Kulantaran eta manehna teu daek kagabah moal ujug-ujug getas harupateun bisi melengkung bekas nyalahan. Lempang udak paninengan Nguruh waktu satangtungan Ngudag lampah saamparan Mitra kaum dangu kocapkeun isukna. Panon poe moncorong ti tebe wetan cahyana sumebar nyangan buana panca tengah. Dibagiakeun ku recetna sore manuk nu patembalan jeung balabaturna. Cai ibun masih keneh ngagerendang dina tungtung daunan pating carelak katojoko panon poe. Dina kaayaan kitu Sujani can hudang. Tapi kira-kira pukul 7:30 korejat main hudang. Culang cileng terus rurusuhan ka kamare cai. Mandi gebrus-gebrus lengse eta. Terus meuli wudu ka hareup. Sasarap. Geus kitu
langsung miang ka imah Budiah rek neang jana bubuhan harita teh poe Minggu da biasana jana sok hayang ulin di kosana. Basa nepi ka imah Budiah sakuat-kuat Sujani tenempokeun karungsingna. Kau si Jana geus menang. Mirip pisan jeung nu diayakeun ti sakolana Jan. Cek Budiah. Ibu sekalian antar ka salon. Ya, antar ka salon heula. Sekalian meuli kembang api tah. Janah yang kembang api wae ti kamari. Cek Budiah deui. Mangga Bu. Sujani nembalan pondok. Bus abus Budiah teh. Disusul ku Jana asup. Barang Jana diuk di tukang, ulaheun ku Budiah teh. Di hareup di dieu atuh Jana. Dilahun ku ibu hiu ka dieu. Cenah. Atuh geus kitu mah Jana pindah ka hareup dilahun ku Budiah. Mitra kaum dangu saparat jalan. Sujani teu loba ngomong. Cag heula tunda carita nepi ka dinya. Pikeun ka hareup urang guarkeun deui. Ayeuna urang caritakeun di wewengkon nu rada jauh ti dayeuh Bandung. Tempat wisata nu kakoncara Puncak Bogor nawarkeun hawa anu tiis. Puncak Bogor nawarkeun pamandangan alam nu endah jeung sagala rupana. Tempat wisata Puncak Bogor mangrupa salah sahiji tujuan wisata favorit masyarakat di Jabotabek jeung sabudeureunana. Wisata Puncak Bogor nawarkeun hawa tiis, pemandangan alam anu endah jeung rupa-rupa deui nu pikaresepkeun. Teu aneh lamun Puncak Bogor sok di jajaran ku para wisatawan anu hayang nenangkeun pipikiran. Pon kitu deui Dr. Salim dina mangsa harita. Di salah sahiji kamar hotel anu terkenal nu ngaranna Hotel Royal Safari Garden Resort nu aya di Cisarua, Dr. Salim keur silih kekeupan jeung hiji awewe nu teh lian iwal timira. Sanggeus sapatemon maranehanana ngobrol ngarer ngidul, berinuskeun kesang nu ngaragajag sawak-awak. Nyawios we ari Bapak Alim ngadamel bumi mah. Bapak milarian deui we istri anu sanes, nu langkung gelis, nu langkung satia ti mirah. Wios mirah mah bade nyusulan deui caroge we, nu tos kabur wios sarua kakirangan oge. Aku rela pergi asal engkau bahagia. Gitu pok-pokan mirah ka Dr. Salim dina mangsa harita. Nu geus pok deui manehna menta dipangmelikeun imah. Minangka pamenta panungtungan samemeh mirah mutuskeun rek ngarumah tangga tur memener diri deui jeung salakina. Saya lian iwal ti Sujani teh anu geus kabur mawa anakna sawatara waktu ka tukang. Lain ari salaki mirah kabur teh kabur kumaha atuh? Teu saru diteuing ngomongkeunana oge. Lalaki mah desu. Naon mah desu teh? Nya lalaki mah desu da si eta mah. Naon mah desu teh? Masa depan suram mah desu teh Pak. Tembal mirah bade nyengir. Bisa wae ari nu geulis. Dr. Salim ngahaha. Wah Iroma laya syaro. Liwa Musa lai pilwaro. Liwal Musa lai pilwaro. Terus Ikan gabus dipotong 5. Yang satunya dideng-deng-deng-deng. Yang satunya dideng-deng-deng-deng. heuh dadah naon artina?
Orang bagus kayak Arjuna. Kantong kosong di jembreng-jembreng, kantong kosong di jembreng-jembreng. Geus najis ngobrolkeun laki mah madesu mah. Masa depan suram. Bari nage, mending sarang bapaknya sayang. Nya atuh sayang. Nu matak enggal pasirkeun bumi. Nya. Tembal dokter Salim teu kapapanjangan deui. Mitra kaum dangu saila hubungan jeung dokter Salim. Mirah tacan kungsi seeutik oge bebeja perkara Sujani. Pon kitu deui dokter Salim. Saila hubungan jeung Mirah tara pirajeuneuun tunyu tanya perkara salakina. Da ceuk pikir manehna butuh soteh ka Mirahna. Paduli teuing salakina mah. Pon kitu deui Mirah tara obrol-obrol perkara Sujani kusabab ceuk pikirna eueuh gunana. Nu matak nepi ka harita oge dokter Salim tapal yen sabenerna Sujani teh salakina Mirah. Pon kitu deui Mirah tapal yen salakina teh geus gawe jadi supir pamajikan dokter Salim di Bandung. Manehna apal Sujani jadi supir angkot we. Kitu ilaharna anu salingkuh mitra. Geus pada poek deuleu komo ieu geus pada boga pasangan sewang-sewangan. Nu hiji boga pamajikan, nu hiji boga saraki. Maranehna moal paduli. Nu penting mah diantara duaan bisa ngajalin asmara kalayan aman. Mitra kaum dangu, ceuk lalaki model dokter Salimah. Mirah minta dipangmelikeun imah teh asa ngadeggeun deui kareusna sabage lalaki. Lalaki nu dipicinta, nu dipikanyaah jeung dibutuhkeun pisan ku Mirah. Nu matak kajen geus kolot oge teu waleh dokter Salim teh sabage lalaki nu dipikareus ku Mirah. Nu meus-meus bilang sayang, nu meus-meus mere duit, romantis jeung ngogo pisan. Mirah dinangna dinengne teh sanyana pisan. Jiga bieu pisan di kamar hotel eta. Mirah ngaharewos kitu kana celina cikeneh. Bari sanggeus ngomong raos mah Mirah beheungna ngulapes gigireun dokter Salim nu masih sabuligir. Saha bidul hati kapanasan awak katirisan abdi rela pasrah capek kagum masalah hati terus karancang teka ubaran. Jung Mirah hudang tuluy gura-giru ka kamar mandi. Bangun rusuh naker. Hayu urang uih. Cenah bari ngelol ti jero panto kamar mandi. Ngajak balik sanggeus dua poe dua peuting ninggalkeun imah. Nyayu tembal dokter Salim bari nguniang hudang. Sup ka jero kamar mandi cileuketeuk duanana cicileukeuteukan. Jep sakadapan jempe. Nu kadenge ngancai nu ngocor tina liangkaran. Telila kadenge sora Mirah nu marurung. Disusul ku sora dokter Salim nu gegerungan. Lain sakali anjeun teh ngulang-ulang deui. Mitra kaum dangu geus sagalana rengse kira-kira pukul 12 beurang duanana gura-giru balik. Teu poho di jalan meuli talus Bogor keur oleh-oleh indung bapana Mirah cenah nu aya di lembur. Pon kitu deui dokter Salim oge meuli. Mitra kaum dangu singkatna ieu riwayat. Sarengsena Mirah dianterkeun ka lemburna basa dokter Salim balik arah ka Bandungkeun. Sanggeus ngalewatan kota Sumedang, palebah cadas pangeran hujan ngagedean. Mani ngagebret di barung ku angin anu tarik. Harita mah can aya jalan tol Cisundawu kawas ayeuna. Jadi lalampahan ti Majalengka ka Bandung teh kudu ngalewatan cadas pangeran. Adi cadas pangeran teh jalur angker nu arula arileu nanjak mudun. Lobat tanjakan jeung pudunan anu sareukeut dipapaes ku gawir anu longkawing. Hujan mandi badag ngagebret pisan katambah waktu geus maju ka peuting. Nepi jalan oge teu katempo naon-naon katutup ku kabut anu sakitu kandelna. Picilakaeun ceuk dokter Salim lamun diteruskeun teh. Akhirna di palebah tanjakan mehna eureun heula bari nungguan hujan raat. Aduh cilaka. Mane teu katempo jalan bahaya. Cek dokter Salim bari melong ka hadeup ka nu kaca mobil anu teu katempo naon-naon.
Kerjongjo netep kaca hareup mobilna. Sareret katempo di saung kosong nu aya di sisi jalan nu teu jauh ti mobilna eureun. Aya awewe anu ngajanteng bari buuk ran cucut kahujanan. Dokter Salim rada leuwas oge nempo kitu mah. Eta awewe make baju terusan warna bodas nu nutupan sukuna. Rambutna dirumbaikeun nu baseuh ran cucut ku cai hujan. Tapi kawas nu keureuneuh gede. Katempo ku Dokter Salim eta awewe meuni pikawatireun. Awak jeung papakeanana bararaseuh. Karunya teuing. Mana teuing teurisna meureun tah? Ceuk Dokter Salim bari nyerangkeun di jero mobil. Heuleut sawatara ti harita rat hujan teh rada raat. Tah teu burung raat ayeuna mah. Aman-aman ayeuna mah aman. Cenah bari lalaunan maju. Karunya eta awewe. Coba keureuneuh rek mana atuh peuting-peuting nungguan elep kitu. Ceuk Dokter Salim deui. Basa mobilna anjog ka eta saung reg eureun. Kaca mobil nu hareup dibukakeun. Pok si awewe teh ditanya. Tos di mana? Bade ka mana? Dugi kahujanan kitu? Tanya Dokter Salim ti jero mobilna. Bade ka Bumi Paraji, Bapak. Oh, di mana Bumi Parajina? Caket didinya di Payun. Caket. Di mana? Eta di Payun caket di Ciseda. Nah, atuh meureun nyalira. Teu aya nu nganter, Bapak. Caroge di jalan keneh. Eueuh awatos. Hayu atuh bilih bade sareng mah. Aduh, ada risin. Moal ngawagal. Moal ayo. Hayu naik ayo. Ceuk, naik. Sumohon mangga Bapak. Hatur nuhun seta acana. Ceuk si awewe bade ngadeuketan. Balai maehna muka pantu hareup kalacat naik. Geuleung mobil dipajukeun launan. Mitra kaum dangu nu aya dina pamikiran Dokter Salim harita. Itung-itung nulungan ka jelema anu keur kasusahan. Para bitutok dah. Aturan-aturan ujung wajah kita sadayana. Eleuh, waktosna tanya kapan mitra. Cag heula urang tunda jejer carita dina episode anu ayeuna. Gesan enjing atanapi pageto urang teraskeun deui. Samantawis ayeuna mahkeun urang teunden heula dihandeuleum sieum gesan sampuraneun. Cag urang tunda dihanjuang siang gesan alaeun. Paranti cokot bawaeun. Dituruban kumandepun di wadahan cupu manik astagina dibuka gunung ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancingas rasana anu rancage hatena kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios. Tetep duduk mual burung dipisahan. Pokoknya mah ulah hilap, like, subscribe, and comment. Laras pisan.